Pa, Mama rek nanya. Geus rek nanyakeun deui wae. Eta tah mastaka meuni bala atuh ku tanda tanya kali-kali sapukeun. Ini unggal usik nanya. Keun bae atuh, Cirining eta teh pinter. Pinter belah manana? Eta loba nanyakeun kitu. Sok keun bae rek nanyakeun naon. Asal omat, cing jelas, meh kaharti, meh gampang ngajawabna. Moal, da ieu mah panasaranna oge ti baheula, ngan can kajawab we nepi ka ayeuna. Heuh sok, rek nanya naon? Jadi milu panasaran. Ti leutik ka ayeuna, kunaon anak hayam tara ulin jeung bapana? Ya, aing ge. Mah keur naon? Keur mikiran. Mikiran naon? Kumaha carana mun sare hayang bolotot? Meh naon eta teh? Pan lamun keur nonton sinetron teh sok tunduh. Jadi hayang wae sare, tapi panon hayang lalajo. Jir. Tah, ieu kakara euy. Pertanyaan anu hese dijawabna. Piraku hese? Sare bari hayang bolotot. Jir euy. Kumaha carana nya? Mama salah nanyana. Kuduna lain ka bapa nanyana. Ka saha atuh? Ka lauk atuh. Pernah teu ningali lauk beureum? Pak, Mama rek nanya. Hah, sok. Kunaon nya? Jawab atuh. Mana pertanyaanana? Ulah sok musingkeun. Pan bieu, kunaon nya? Kunaon-naonna? Tuluykeun geura pertanyaanana. Sakitu we heula, ulah panjang teuing, bisi hese. Justru jadi hese pertanyaanana pondok teh tambahan ke saeutik deui mah. Oh, kudu panjang saeutik deui. Nya heueuh. Sok atuh, kunaon bet kitu? Anjing. Anger we eta mah hese. Kunaon nya bet kitu? Kunaon nya bet kitu? Anger ah hese ah. Mah anak-anak pada ka mana? Pada jajan sama anak tetangga. Mawa jang mayarna. Nya mawa, masa kagak? Bapak lapar. Mama masak apa? Kagak masak apa-apa. Wah, bahaya. Kan bapak sangat lapar. Basa malam mama kata pan, mama malas masak. Ah, mamah mah jahat. Makan aja yang ada. Sama apa makannya? Kacang panjang sama sambal. Sambalna lada. Nya lada kayak bapak. Bapak, bapak, mama ka musibahan. Aya naon deui? Ini asal reuwas, kuremen kitu na teh. Kudu buru-buru ka dokter dipariksa. Angger teu palaruguh teh. Nyarita teh sing jentre, ameh kaharti, ameh puguh. Kajadianna bieu pisan. Mumpung can lila. Nah, pan bieu mah mama keur mandi, Lin. Nah, jol ka musibahan. Heueuh, keur mandi teh mama poho. Sampo dikana beungeutkeun. Ari musibahna belah mana eta? Da biasa we kitu mah. Heueuh pan sieun aya buukan beungeut mamahna. Anjing. Geus kumaha rodel Gusti nu agung. Ieu moal jadi naon ngaranna teh buuk na beungeut. Meureunan kumaha sok lamun odol kana curug nya jadi huntu kitu dina curug. Kabaya geunaheun gagaro kitu tah ku curug anjing.